Simbedas atau dorongna ya, Dek? Ayo ieu ge bedas. Nek sampai mana ngadorongna? Ka pom bensin. Motor aing ka pom bensin dan teu hayang aing. Kan ngara emas ya, Warsito. Oh, ani ge nyao bapak. Sia kunaon manyun bae Warsiti? Ani mah yang kawin bapak. Kawin jeung saha sia? Aku jeung jelema bapak. Eh Warsiti, daripada sia kawin mending gawe sia ke luar negeri. Mula bapak jauh. Geus sia gawe heulan, ulah hayang kawin. Aduh, jangan menang pangnaris yuk. Mana bensin teh beak, deh. Ya, kebeneran, asyik ya, no. Motor saya, no. Motor aing, Yan. Emang motor saya. Pinjam heula, no. Aing aja perlu. Nah, bahas ya, Yan. Aing ke ngojek, yuk. Sekedeng, luang kedeng. Bogo, jangan menang bang rana si aing. Lah sama pelit nak. Bapak turan ge. Ih. Ih, si Jamila. Ih, ayah kabo aing. Jamila. Aya naon jadi Ono pan megat Jamila. Jamila arek ka mana gitu? Antar ku ka adenya. Munah bae sia, emang ka bogo sia. Pan sia ngambek no. Emang si Jamila ka bogo sia? Oh, layan. Jamila ka bogo aing, kunaan itu? Emang bener Jamila ka bogo si Ono? Jah, tuh jadi. Jamil, emang Jamil embu gitu kau no? Lah no Jamil mah walau wakal mikiran bobogohan. Jamil lah, naik kemana? Naik ke Ima Ani. Tuh, kamu aing mabur be. Gara-gara si Ongko. Eh, naik naon sendeng naon. Naik naon. Eh, betul aing mah, betul aing. Gelak. Betul aing. Naik kemana, ingin jumpa lah sendeng. Aya naon gitu, anu Ani Jamil. Aya perlu be sulis. Ayo atuh. Bingung Ani mah. Tulus apa ulahnya gawe ka luar negeri? Jamilah, sulis. Rek naon ka Ima Ani? Rek nanyakeun eta teh ya Ani. Rek nanyakeun naon Jamil? Eta gawe ka luar negeri teh jadi teu. Lah naon gawe ka luar negeri di dieu ge loba pagawean? Oh sian, di urang ge loba asal daek be gawena. Jadi bener an teu jadi gawe ka luar negeri. Oh, geus lah ulah ngomong-ngomong gawe ka luar negeri bae, mending urang kayak masih Ono yuk. Yuk, ulin. Tulis mah mulih leuna rek bari lapar. Oh, geus. Ujug, kadanya. Kamil ilu jeung ka Ani kajen teu. Emang saha nu ngararang? Ayo. Ani. Naon Jamila? Udah jadi ulin ka Ima si Ono lah. Emang kunaon teh Jamil? Si Ono mau ke sana bogoheun. Kalau saya lah. Ayo jadi. Ayo nang bareng mah.
geus bodas ya, Dek. Gerak, woi. Geus awas lah, Dek, ya, Dek. Betul-betul aing. Tadi gepan aing nginjem. Aing ngahokieu mah aing ngan nginjem meureun. Tah, tah. Yo, tah. Nah, mah. Dan, ses, katukang gantian. Gantian naon nangis di tukang? Dorong ya motor. Eta siap. Jadi, ku aing, Pan. Gantian. Sing bedas atuh dorongna ya, Dik. Ayo ieu ge bedas. Indek sampai mana ngadorongna? Ka pom bensin. Motor aing ka pom bensin. Dan. Tah hayang aing, sampai ka pom bensin. Cuma kucurang, kayak nginjemnya doang. Atau ayo, Ge. Ayo, Tok. Ini sih, Bras.